Buat warga Bogor, terutama ka jelema nusok mau motor bari ngarokok, ijit pisan aing. Lain naon, tukangan saya teh jelema, lain asbak. Ku aing perhatikeun saya celepas, celepus, ujug-ujug aing nu asup kana panon. Ku aing tingali abu rokok, bahaya. Lamun nu asup abu janda, tenang naon. Tinggal ku aing ngajak debat, eleh data. Dibere nyahu kalau kangen lawan, tita saya teh make helm pulpes. Lain si aing teu mampu, da embung. Motor aing metik, mun aing make helm pulpes jiga lauk teri nyaho sia. Nyaho tong dijawab, aing kekesel. Mau motor bari ngaroko tina peraturan geng geus salah. Nah mobil menang, ceuk saha mobil menang. Mobil mah uyuhan we aya jendela. Abu roko mun asup ge ngetok heula, punten ah bade asup. Aing make helm cetok, abu roko asup-asup we teu boga adab. Tinggalikeun deui ku aing. Lamun misalkan aing manggih jelema nu mau motor bari ngaroko ku aing salip, ku aing bari asbak sia. Ya.